Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim Guring, Topik Faturrahman, nuju aya di Desa Wisata Bumi Ageng. Itu ka sumpingan Kang Rapi ya. Urang Citengeknya. Nah, Citengek teh nami lembur. Naon margina di namian Citengek. Mari kamu kurang seur bonteng teh. Nah, mata bi atuh. Tengek teh ieu tah sato anu sok ngarayap gitu kan. Sok tos keong gitu kan. Punten nya itu tas pinggang jadi si murid mah bumi pas tas pinggang kan dibuka sok aya we dilebet kali. Beri pajarkeun buru teh sanes tas pinggang. Tas pinggang itu keresan di Bumi Ageng teh aya rumah makan PLO panangkis 8 orang anu salah sahiji menuna teh pais lubang. Tah ieu nuju naon bade ngarecah lubang ieu teh. Ieu aya kumaha suiti tos di naon? Tos direcah sapali. Ah tapi ieu nu arageung ieu. Tah itu anu sabaraha pi teh? Salapan. Ieu 8,5 kilo. Tah 8,5 kilo itu kayak 3 bulan. Lamun cek jalmi gede beul Pak Haji 20 kilo. Tah gitu ngabohong mah ada tukang ngurek sok ngabohong wae. Kenyataanna ieu cuma 8,5 kilo. 8,5 kilo eta 8,8. Pemimot di Cibulan, imot di Citanduy, kayak inget teh. Citanduy. Imot di Sukabumi eta nu katilu mah. Ya kirang langkung genep 5 sakitulah 5 kiloan gitu kan. 5 kilo langkung mohon. Tah ieu mah kayak wengi pangintun ti Cibulan keneh. Ya masih sidat. Ieu mah masih kena ABG ieu mah kirang langkung. Kamu teh 3,8 nya. 3,8 tuh panjangnya. Tah. Itu ngahaja disusun kieu jadi huluna teh ieu singga ngarobrol heura, ngalobrol lubang teh kan. Mari sakala deui bakal dicacagan gitu, bade dipais ieu teh. Kanggo stok di Bumi Ageng iya ya botol teh minangka bebandingan kumaha ieu lubang ageungna. Ai sim kuring mah da resepna da pais lubang, da kare lubang. Tara kantos ngorek ngajujul atanapi nguseup. Ai Kang Rapi mah da tukang naon nya. Mohon ari abdi kana nuangna henteu mung kana ngalana. Tah kitu mohon. Ari Suti mah itu nuang tara ngala tala resep teh kana nyicil ieu mah. Nyicil panci, nyicil naon itu. Mari seur rerencanganana anu sok di jaket kulit ka dieu teh. Tah seur suka duka ngurus lubang teh. Ieu kan sadaya lubang teh aya sasakalana. Ieu teh kunaon aya tapak ngadeknya. Tah ieu tapak ngadek. Ieu teh waktos kenging luncat lubangna tibatan naon kabur deui di kadek. Janten dongkap ka Bumi Ageng parantos paeh gitu kan. Tah anu ieu mah hirup tah. Anu di Sukabumi mah. Sukabumi. Ah mung panginten tos titis tulis bagja awakna kedah paehnya paeh. Gelut anu ieu tah. Gelut itu. Tah itu jantan pemilu lubang teh ulah dihijikeun, margi kanibal lah gitu kan, kumaha debt kolektor, kanibal gitu kan, kanibal gitu kan. Tah ieu teh tuh tepak di hakanan. Sakurilingna. Mohon ieu paeh nyahir mah bakal dipais lah gitu kan. Jantan lubang mah karakterna kedah naon kedah masing-masing kedah nyorangan teu tiasa di naon digabungkeun gitu kan. Itu rupi-rupi teh aya nu hideung mah sidatnya, adalit sidat mah. Sidat mah paling-paling Ageng 2 kiloan lah. Arang langka nu kaing sidat 10 kilo. Pemi lubang pan aya lubang kemang, aya lubang hideung gitu kan. Perkawis dina rasa Pak Haji antara sidat jeung lubang wahangan. Tapi ya tuh ieu raos kana lubang wahangan, aya sidat mah kan tiasa diternak. Iya. Tiasa diternak. Tah bumi aya sidat anu lu bodasnya. Mohon tah sidat. Tah eta mah lubang ieu tah salingkuh sareng domba. Janten bodas. Janten bodas teh. Lubang teh. Wahangan bisa benten corak. Oh, anda. Cair.
Itu galak ya, galak. Apaan kantos aya bapak-bapak ngajuju lubang, ngodok lubang gitu kan. Nganggo kolor ya, kolor gombrang. Eta asup ka dieu tah dipacok eta. Coba nyeri, coba puri gitu nya. Eta ka istrina mama cara bapak teh juju lu ya ngodok lubang puri. Ah karunya teuing cenah babaruhnya baru dah dipacok lubang atuh. Terus ka dokter jajab ku istrina. Eta si ibuna ka dokter cenah ieu teh pulan ceuk teh. Tadi cenah mangsul ieu ka juju lubang dipacok cenah ieu teh ngabaruhan nyeri cenah. Punten di landongan cenah nyerina ai baruhan mah wios cenah gitu tuh. Da hese atuh. Nya kadang-kadang bareu mah. Hese atuh urang teh. Kuda ka Sukabumi ka ditu gitu. Kumaha ngarapi ya pengalaman salami bab ngurek. Sok wengi siang beuing ngurek teh. Abi mah siang we dijalani Pak Haji, upami Mohon. siang panginten ku secara dijujul. Mohon dijujul. Upami wengi mah aya dua cara, kadang dipancing nganggo jejer, kadang oge masang teger. Tah. Kira ai seueur barudak nu teu apaleun nya teknik ngalalubang teh kahiji kan diuseup. Mohon diuseup. Nganggo useup nya. Kadua dijujul. Kumaha teknikna dijujul teh? Dijujul mah, jadi maksa jujul teh semacam gantar alat. Oh digantar, oh di ieu nya dipancing gitu nya. Tetapi alat nama urek seperti urek belut cuman Mohon. beda ukuran usilna. Mohon. Jadi sifat ngajujul teh kan ngarojok. Jadi ayamnya dia jujul sareng urek. Mohon. Ai di bubu, oh bubu nya. Upami di bubu mah abi acan katos nyobian. Ngabubu mah. Tapi sok aya sapalina sepuh-sepuh kan kapungkur mah jarang di tagiar di mah di bubu wae ning sepuh-sepuh. Ai di bubu mah eta mah nu saepun akal gitu. Ai bubu kantun disimpen gitu nya. Di bubu panginten lubang mulus. Tah gitu bakal kenging nya. Ieu teh ya 8,4 kilo masih keneh alit. 2 tahun kapengker kantos di naon pangalahan geusik di Galunggung nya. Kantos anu kenging lubang 60 kilo, 60 kilo. Tapi sanes di ala eta mah jantan luncat karena pangalahan geusik dikarade ku masyarakat gitu. Oh jadi sanes Sanes jantan caina naon? Caina nyataan walungan teh, lubang kan kirang cai terus luncat gitu kan. Eta di Galunggung. Paji kantos di kitu lubang 16 kilo masih di walungan eta keneh, cekat SMA 2. Cekat SMA 2 Tasik di ini. Lubangna hirup kata nabi. Entu tos dicacag. 16 kilo sigana waktu eta lubang murang kali keneh. Paji SD keneh sigana nya. 16 kilo mah da tos rumaja gitu kan. Perkiraan Pak Haji modekan ieu sapertos lubang saageng kieu umurna sabaraha tahun tah? Kantun ditinggal KTP-na. Ditinggal KTP-na. Ieu mah anu seriusna Pak Haji. Oh iya. Ya hapunten. Iya Pak Haji, teh. Kira ngalangkung 45 tahun lah. 45 tahun bisa. 45 tahun mohon. Kan aya geuning Pak Haji modekan lubang saageng kieu tapi nyebutna 20 kilo, 25 kilo. Da tukang ngebohong. Tas biasa. Jadi bagi tukang nguseup mah ulah dipercanten teuing lah gitu kan. Da make etimangan tah. Kanan kiri. Tah ieu nya ieu rada bedugul ya cicitan lu ieu. Padahal abot kana eta tah, abot kana eta. Ieu buleud. Ya percis kieu kapungkur di Bali aya tukang kredit urang Tasik. Pan di Bali mah ieu disakralkeun. Janten arang langka urang Bali mah anu ngalalubang gitu, ngalauk dan sebenarnya kan lauk laut orang Bali mah gitu kan. Taya urang Tasik tukang kredit ngalalubang kapenak maot. Diburu ya disakralkeun ieu cenah lauk dewa sanes kitu. Janten ajeuna gaduh penyawat jantung, ieu kayak ngelubang 2 ageung teuing siga nama kecapean. Berarti rumor anu satahun kapangker pira teh sanes anu mancing maut ku lubang. Sanes. Sok sanaos lubang teh kadang-kadang nu percanten mah aya naon, aya jurigan. tiasa naon tiasa dianggo transit ieu teh. Tiasa dianggo transit pan. Biasa nu kitu, Pak. Mun bangsa jurig naon tiasa eta. Ka paju bari ngarokok. Di dieu atuh sono atuh. Teu ngabejaan kontakna mah. Kontakna bali mana? Sajadan kieu urang surata teh parawarginya aya sebat
paharamannya, Nuhun. aya pecaduan, aya panterangan, aya kapamalian, aya buyut, tah aya seueur. Buyut teh si beureum mah buyut tah ngalalubang teh. Coba baheula ku si kajadian. Jadi karuhuna kantos ngalalubang teras ngalaman hiji kajadian anu awon lah gitu kan. Tah teras buyut. Teu kenging we gitu. Abi aya hiji panasarannya dina perkawis ngalalubang. Apa aja mah teu penasaran. Penasaran dia Manawi kenging Pak Haji. Sok ngupingkan lubang kalung nya. Mohon. Tanaha orang kampung misalkan aya lubang kalung setong diala lubang juring. Padahal kan abi pribadi mah acan ningal kumaha lubang kalung teh, mereka searching Google, YouTube teu ningal lubang kalung. Tah tina perkawis lubang kalung kumaha menurut Pak Haji? Pak Haji sasama horeamnya ngobrolkeun kalung teh meureun kieu. Kang kalung teh lemesna tina kongkorong. Kongkorong lemesna kang kalung. Ieu lemesna korong teh kalung gitu. Jadi orang teh ngobrolkeun soal korong. Tapi sanes sanes kitu. Eta mah kapecan tenan. Lubang kalung kan hidungnya, melesnya. Oh, meles lubang kalung. Meles, tapi da arang langka nu menakan gitu kan. Jadi sigana mah hiji kejadian aya nu menakan eta mah namanya mitos. Oh, mitos eta mah. Mitos mah kejadian anu kejadian tuluy tumuluy diheuheuan ku masyarakat jadi kepercayaan. Mereka lah. Ayeuna Persib tandang di Jayapura eleh. Tanang di tahun harapna eleh, tanang di eleh, mitos weh. Persib mah lamun main di Jayapura pasti eleh. Jadi tina kejadian eta, mitos mah tah jigana eta ge tina mitos gitu kan. Berarti kesimpulan tinggal di urang-urang keneh Karena di urang. Percaya tong diala lamun teu percaya mah. Tah gitu udah. Ya sanaon-naon anu percantan pan kadang-kadang pemi ngarokok ge ulah pemi naon pemi nuju ngalalubang teh. Nyorotkeun senter. Entong. Komo lamun baturna dihakan ku urang ulah. Coba mun di dahar urang bakal melang batu baterai teh gitu ulah. Ulah aya cahaya, ulah aya seueur. Pantangan-pantarangan tapi tata cara masyarakat dina bab ngalalubang gitu kan. Kanggo nu percanten. Aya Pak Haji mah da naon ukurna pian lubang we. Asa mangga dicacag tah itanu ieu tah. Ieu teh pais lubang di PLO teh beratna 1,5 ounce. Tuh. Ahli dina nyacag mah teh. Maksud ieu teh. Jeung lamun keur nyacag kitu seri-seri. Tiasa mohon. Aya naon di kapanasaranan perkawis ieu perkawis Panginten anu kapanasaran di diri abi mun eta perkawis lubang kalung teh ya. Jadi mereka simpulannya mah kamu orang percaya tong diala lamun urang ya misalkan bodo amat berarti tiasa diala. Mohon. Tapi lamun di Ica ka Bumi Ageng tiasa eta. Ditampi di dieu. Lubang kalung oge. Ditampi beli lubang karung, lubang korong. Ditampi di dieu mah gitu kan. Tas Ta- pertas di bakanana. 1,5 ounce. Jadan 1,5 ounce. Tuh 150. Mohon. Ieu teh upami nu ngical lubang ka dieu nya ditampi upami hirup mah 150.000 sakilo teh. Tapi nu antabis 2 kali 5 kilo, tapi ieu mah 8 kilo 10 kilo anu naon anu hirup keneh 250.000 itu 2 kali lipat. Alah bata daging sapi tah. Ya, iya. Tapi Pak Haji gaduh rerencangan. Rerencangan aya kawawahan di naon di dunia maya. Anjeunna teh janten kepala KUA diposo di ditu. Ieu teh seueur pisan lubang ieu nya. Di ditu mah mung sabarahannya. Mirah pasti. 40.000-an daging rusa oge daging menceknya. Daging mencek mung 50.000 sakilo teh. Daging sapi 60.000 teh nu zaman poso di naon huru-hara kan seueur sapi nu kalabur. Tajatan sapi ieu, sapi naon, sapi leubeung lah gitu. Kapungkur Pak Haji gaduh anu 12 kilo lubang kieu. Mohon hideung kieu aya nu bade ngalironan ku Avanza. Nganu gaduh Avanza alimeun, ai Pak Haji mah daek sok wae cing tomborok ku Avanza ku motor ge mangga gitu kan. Eta mah mung hoyong ngungkul lah gitu kan. Tajantan para wargi sajabiti resep naon resep ieu teh resep naon ngalalubang teh disarengan di Bumi Ageng mah sareng melakna. Di Bumi Ageng Kang Rapi terus 2 kali ngayakeun gerakan
melak benur mah. Benihnya meureun benihna. Aya benur mah kan urangnya, ieu mah bini lubang. Waktu aya Pak Prabowo Subianto ka Bumi Ageng, tah aya gerakan melak uripan lubang. Di Pohangan, Henteu di Citanduy. Citanduy mah sumber. Margi pami urang di Banyarnya. Citanduy itu kan legana tiasa 200 meter. Tapi di Pagerageng mah di puncaknya tiasa dilengkahan mung 1 meter Citanduy teh. Di dieu tah hulu Citanduy teh di Alhamdulillah kantenan kanggo pemancing Citanduy, Pak Haji kantos melakan Citanduy. Panginten kantun ngantos melakan Ciulan, Pak Haji. tah di Cibulan, Malam memancing Ciulan da Pak. Mohon. Sareng Pak Haji. Jantan pami urang terus-terusan melak lubang, ngalah lubang, bari jeung teu melak. Jeung masa bakal seep gitu. Itu di Jepang mah, itu kan lupi-lupinya di orang mah sebatna aya sidat, Ya. aya lubang, aya moa, aya uling. Tapi pami di Jepang mah sebatna unagi. Jepang teh atah dituangna teh. Oh dituang atas eta, Pak? Mung beureu. Anggernya diasakan heula nganggo naon. Nganggo cuka, nganggo naon lah gitu kan. Hari ieu tah belut ya Tah sami belut oge sok tinggal ita. Tos barang Tah tuh belut ke jantan. tos teh bersihan. Upami di Simburi mah ada urang lemurnya. Aya pun anak pincu mau kan bangsa di McD di mana ada Simburi mah mending kana dahar jeung goreng belutnya, jeung lubang, tapi saldo cekap. Saldonya ulah. Abi meresep teh kana belut, tapi orang teu boga duit. Ripuh eta mah, ripuh. Tah jantan gitulah bab lubang mah. Kepercantenan. Model tah ieu teh teu kenging aya ngetit rokok teu kenging. Mohon. Mata geus di pareuman. Mung kembali taya asbak tadi dia we mareuman teh tuh. Di dia we tah mareuman teh nya da taya asbak gitu kan. Tah gitulah penasaran kana perkara bab lubang. Kau sebab lubang benar alhamdulillah anu salami ku ieu ku abi penasaran tos terjawab beun baji jadi eta mah tergantung urang-urangna deui. Mohon jadi urang mah sing percanten ka Gusti Allah lah. Nya misalnya urang ngajujul aya mitos, aya kapamalian, aya tahayul, aya pantrangan gitu kan ulah percanten. Sarupi deui Pak Haji punten. Mangga. Aya katanya sepuh-sepuh kapungkur mah rata-rata bahkan ayeuna we sok aya mereka rek nguseup lubang teh nyanak menyan, ngukus, kopi hideung, kemang. Eta kumaha tah menurut Pak Haji? Kepecantenan. Jadi sepuh kapungkur mah aya tata cara gitu kan. Mari kan sateuacan Islam lebet kan urang animismenya tak aya persinggungan gitu kan. Lamun ieu aya lingkaran ieu animisme ieu Islam tah itu aya abu-abu di tengah-tengah teh. Masih kena aya urang dina jangjawokan kan. Oh iya. Masih aya bismillah aya syahadat tapi ka dieuna kan belah kacebut bahasa teh. Percanten bade ngukus, bade nyenget menyan gitu kan, bade naon, bade urang ada mah ieu teh rompok lama bumi kan dibeget ku banera, aya tiwu, eta kepercantenan. Ya eta mah kepercantenan. Kepercantenan tapi ya pengaruh di kapungkur, di agama si Payun. Nyebutkeun musyrik cenah naon. Ci kumaha eta nanggapi jalmi anu kitu. Anu ngawitan nyebatkeun musyrik mah Roma Irama atuh. Panai laguna aku mau bicara soal musyrik. Ya, ai kanggo nu ieu mah nya memang raras. Kanggo naon urang sadinten 17 kali ngedalkeun ihdinas siratal mustaqim. Mugi Gusti nuduhkeun ka abdi jalan lempeng, ai urang masih kana menyan. Tiasa janten musyrik, tapi ai kanggo naon kanggo ngahargaan budaya mah gitu kan, budaya mah. Kan anu gaduh ti leluhur mah ngikuti jejak. Tah gitu kan. Sabar mun urang teu nyeungeut menyan, karunya pabrik menyan sok. Moal payu. Ai pabrik lilin mah leuheung pabrik lilin mah. Coba lamun pabrik lilin tos seueur di gudang teh, nelponna sakedek ka PLN. Pak cenah punten 5 menit pareuman, pareum pan kaluar lilin teh. 5% eta teh. Ngiring kanu kitu teh Paji sakali ngiring ka aki-aki namina mah tos aki-aki ngiring panasaran cik kucara kan eta mah sok main kitu wae Paji. Mohon. Mung duka keur kaleresan nomor hiji juga keur milikna da kenging pa lubang ageng nya ge saukur kita teger. Tah eta mitos. Eta jadi kejadian anu berulang-ulang, anu terus-tumurus meski kieu si aki eta bade neger lubang, bade nguseup lubang, bade ngaji lubang, nyeungeut menyan heula, kenging lubang teh. Percaya we.
Oh iya. Percaya we gitu eta mah kaleresan gitu kan. Sanaos urang bade naon bade ngurak lubang ngaju lubang sanajan urang teh jeungkeut menyan ge anger teu meunang. Iya. Teu meunang lubangna gitu kan. Teu meunang lubangna gitu kan. Kanggo nu percanten mah. Oh. Tah kitu para wargi sadayana kabingah sim kuring sebagai pangasuh atau ais pangampih Desa Wisata Bumi Ageng anu terasan dikintun ku itu tukang mancing, tukang ngajujur, tukang nguseup sakabupaten Tasik mah ka dieu ngintuna teh. Ka dieu ngintuna teh gitu kan terasan. Abi meureun sebagai ngawakilan para pemancing banyak tukang ngajujur ngahaturkeun nuhun pisan ku ayana Pak Haji teh soalna abi sebagai pemancing modekan aya lubang paeh teu bingung ngical Pak. Jadi cek asa mah aya kanggo bekalna deui. Tah kitu nya. Sareng dina pangaos henteu Mohon teh ieu da ai Pak Haji mah gaduh prinsip daripada urang daripada urang ieu mah kaweningkan eta. Daripada urang mancing keributan mending kana mancing lubang. Ya, margi prinsip di Bumi Ageng memasyarakatkan lubang dan melubangi masyarakat, gitu lah. Jadi rekomendasi lah kabar pemancing lubang, jadi misalkan gaduh hasil atau tapi kemana daripada dipais bosen panginten mending keneh canak ka Bumi Ageng. Pasti ditampung tapi bobot ti 1 kilo ka luhur. Tah gitu mohon. Dina perkawis bobot. Margi sana di Pagerageng wae pa di Bandung ge aya rumah makan PLO teh. Nuhun. Jantan seueur langanan-langanan anu naon kumaha nikmatna lubang gitu kan. Lubang teh pang nikmat di mana di antara sakitu seueurna lauk lah gitu kan. Upami naon urang dada lubang hilape kami toha kayak gitu kan. Keur masih wajib teh gaduh mitoha, hilape lah gitu kan. Tah sakitu para wargi mudah-mudahan ieu naon obrolan santai sareng Kang Rapi aya mangpaatna khususna kanggo para wargi anu resep naon ngala lubang gitu kan. Intina mangga urang naon urang alaan eta lubang tapi urang tong hilap, urang kedah melak. Iya. Mari bami urang ngala teras bajang urang teu melak hiji mangsa bakal seep karunya gitu. Ieu tah lubang hideungnya. Tah ieu sana itu ieu masih lubang Tasik keneh tah. Lubang Tasik ieu. Tasik ieu ti Ciamis tah, Cicitan leuy. Ya Ciamis apa Ciamis, pami ieu ti Sukabumi tah. Ieu ti Sukabumi. Jantan ieu ti 3 kabupatennya, 3 kabupaten sarumping ka Bumi Ageng mung rada sesah. Sesahna kumaha? Apan kadang ngalerkeun serat ngalih. Oh, iya. Serat ngalih ngalaskeun ka kelurahan. Ah gitu. Atur nuhun tepangri dina wangkungan seterusna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.